Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'du, fa usini wa iyyakum bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, wa saddid lisani wa hdi qalbi. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi wa amiraka wa nawahiyaka warzuqna fahma na'lamu bihi kaifa nunajika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wal hamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi waftah lana abwaaba rahmatika wansurna an ibadaka ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawartal arda bi nuri samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala Alhamdulillah. Para sepuh, para wali sadayana neraskeun hanca kitab Nasaihul Ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa fataha qulubana bi barakati amin. Wal maqalatu saniyatu wal isruna an Umar radhiyallahu an wallahi mabtulitu bibaliyatin illa wa kana lillahi alayya fiha arba'un ni'am. Wal maqalatu saniyatu hari makalah anu kadua wal isruna sareng 20 makana 22 nya. Sedap. An Umaro katampi ti Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dauhan wallahi mabtulitu bibaliyatin illa wa kana lillahi alayya fiha arba'u ni'am. Wallahi sumpah kaula demi Allah mabtulitu tepati-pati dibere balai kaula dipasihan cocobi kaula bibaliatin ku hiji cocobi illa wakana angin bari kabuktosan eta lillahi tetep ka Allah alayaka kaula piha dina itu musibah ayatil kal baliati tegasna kama itu musibah balai arbauni amin ari opat pirang-pirang kanikmatan. Sayyidina Umar mah gitu. Da emangnya upami teh mah umumna jalmi mukmin tapi khususna nya mukmin anu sempurna, anu iman sempurna. Cacak itu nu imanna. Anu penting mah iman Islam we. Heg di paparianan balai musibah tah eta teh nya emang nonna mina teh untung sareng untung gitu. Komo deui upami emang derajatna teh mukminna mukmin kamil, mukmin anu sampurna. Tah saur Sayyidina Umar teu pati-pati kaula dipaparinan musibah kecuali kaula teh kenging opat kanikmatan dina eta musibah. Manawae awaluha ari nu kahijina tina opat kanikmatan dina musibah dibalik musibah eta idlam takun karena teu kabuktosan ayatil kal baliyatu tegasna mah itu ujian balai eta pidini dina urusan agami balai bencana eta teh kan aya anu emang ngeunaan teh bencana dunia aya bencana agami gitu. Tah kanggo Sayyidina Umar mah sareng jalmi-jalmi anu mukmin sampurna mah itu
balai teh moal mungkin gitu ngeunaan kana balai-balai anu berkaitan sareng agami. Fa inal imtihana fid dini mangka sayaktosna ujian dina urusan agami eta a'dhamu langkung dahsyat langkung berat minal imtihani tinimbang ujian fil badani dina badan wal mali sareng harta. Ujian anu berkenaan gitu karena harta urang karena badan urang eta ageungna mah kanggo mukmin sebagai kiparat dosa sebagai peningkat derajat gitu. Tapi upami ujian balaina karena perkara agami eta teh ageungna mah mangrupikeun siksaan gitu nya anu ditembongkeun di dunya keneh gitu. Ngan anu janten naon namina teh contohnya janten contoh balai dunia teh nya sapertos teu damang hilangna harta teras kematian orang-orang yang kita sayangi dan lain sebagainya tah eta mah dina urusan dibandingkeun sareng balai ujian agami gitu langkung ringan efekna. Tapi upami ujian-ujian agami mah tah eta mah efekna teh gitu nya ka akhirat gitu. Sapertos kumaha urang dikeresakeun bablas teu kabagian salat berjamaah subuh eta teh bencana agami ya. Anu langkung-langkung tinimbang bencana badan urang. Urang gitu kalangkung gitu. Kabablasan teu tiasa ngalaksanakeun tahajud tah eta kanggo jalmi anu imanna sampurna teh sampurna mah nya mangrupikeun balai anu naon kaduhungna teh nyaan-nyaanan gitu. Sehingga janten emutan kanggo kelas aranjeunna mah pami teu kabagian nu biasana kitu nya istiqomah berjamaah istiqomah ngaos istiqomah salat tahajud heug gitu. Aya hal-hal anu emang saleresna mah tiasa dihindari gitu. Tapi teu kabagian teh eta balai musibah agami anu langkung hebat tinimbang musibah badan. Tapi ari amal-amalan nu nembe teh nya salat berjamaah, ngaos tahajud, duha dan lain sebagainya upami teu tiasa kalaksanakeun karena emang urang aya uzur sapertos teu damang, sapertos aya perjalanan anu emang tidak bisa dihindari eta mah dina hadis diterangkeun kanggo jalmi nu kitu mah gitu. Sok sanaos teu kalaksanakeun ibadah rutin karena aya halangan sapertos teu damang ganjaranna mah 100% teu dikirangan gitu. Contoh ieu mah tapi naudzubillah nya ieu mah sekedar contoh we. Aya jalmi rajin ngaos, rajin berjamaah gitu. Heug gitu dugi ti alit ti muda keneh dugikeun ka yuswa genep 50 tahun heug setruk contohna teh. Tapi tadi nanti nya naudzubillah. Tah 50 tahun dugikeun ka yuswa 60 tahun teu tiasa berjamaah deui teu tiasa ngaos deui. Tah eta teh sok sanaos gitu. Dina kanyataanna teh kabujeng ngaos sang berjamaah gitu karena emang kahalangan ku teu damang setruk teh tapi anjeunna sateu acan setruk getol. Tah eta teh tiap dinten aktivitas nu biasa dilaksanakeun aktivitas ibadah nu biasa dilaksanakeun ganjaranna mah catatan dina catatan malaikat mah utuh gitu 100%. Tamatak aya hadisna iktanimu khamsan qabla khamsin gitu. Kedah mangpang meungpeung anjeun kana 5 perkara sateu acan 5 perkara. Nu tadi teh meungpeung hirup sateu acan maot, meungpeung jag-jag sateu acan teu damang. Naon matinya di mana-mana urang ngaliat kabujang teu damang karena emang nuju jag-jagna urang getol ibadah ganjaranna mah tetep kenging saksanaos tiasa kalaksanakeun. Tah ieu mah kembali deui saur Imam Sayyidina Umar gitu. Alhamdulillah abdi mah bencana teh gitu. Aya 4 kenikmatan nyata bencana teh teu pernah menimpa karena bencana agami gitu. Bencana agami janten siksaan ieu. Malah dina sapalieu nya
siksaan nu paling berat anu menimpa seorang ahli ilmu ajengan ustad kiai tukang ngaos urang-urang tanaon eta teh saur dina agami mah bencana nu paling ageng kanggo ahli ilmu mah di mana-mana hate jalmi nu berilmu tos condong kana urusan dunya eta teh bencana nu paling ageng gitu sanes maot sanes naon gitu nya eta bencana agami. Wasani ari nu kaduana eta idlam takun teu kabuktosan balaina saur Sayyidina Umar eta doma langkung ageng minha tina itu balai aya mintil kal baliyati tegasna mah tina eta balai alati anu asobat nu ngeunaan ieu balai ni ka kaula. Dina Qur'an ge da keukeuh nya balai-balai anu selain agami malayu kalipuluh nafsan ila usaha sakumaha hebatna gitu nya nu karaos ku urang keukeuh mal mungkin melebihi dari kemampuan daya nu dipaparinan Allah ka urang. Ya tentu aya istilah aduh ya teh berat-berat teuing nya ujian teh moal mungkin berat da disesuaikan dengan takaran gitu. Moal mungkin Allah membebankan suatu beban di luar kemampuan nu janten hambana. Janten sakumaha hebatna ujian da tenang weh masa tenang naon moal mungkin di luar kemampuan gitu. Ngan eta numbuhkeun keyakinan sepertos kitu teh rada sesahnya kanggo urang terutami ketika pas geplakan pertama ujian tersebut mungkinnya lami nembe sadar gitu teh leuheungnya tah nu hebat pisan mah gitu ketika gebrakan pertama musibah ujian urang gitu sadar urang sobar teh eta nu rada sesah as-sabru fi sadmatil ula kan dina hadis sobar dina gebrakan pertama sobar nu sampurna mah gitu. Anu nembe teh kajalmian seseueuna urang mah gitu. Nu tadi teh nuju pas awal-awal bencana musibah teh wah dugikeun ka stres, dugikeun ka emutan padahal mah tadi teh tapi sok sanaos lami-lami mah sadar oh geuningan gitu. Eta nu kadua wasalisu ari nu katiluna eta idlam takun muharramar ridho idlam takun karena teu kabuktosan balai nu ngeunaan ka kaula saur Sayyidina Umar eta muharramar ridho anu ngahalangan kana ridona Allah justru ku balai-balai ujian-ujian gitu musibah-musibah ka aranjeunna mah eta teh mangrupikeun gitu nambih-nambih kana ridona Allah gitu sanes nambih-nambih kana benduna Allah sok sanaosnya sapertos naon ujian kapakiran tak kalau kelas anjeunna mah gitu lebih dekat ke Allah ku kapakiran teh da kaseseueuran jalmi teh sukses gitu diuji ku kapakiran tinimbang diuji ku kabeungharan. Anu paling terkenal mah kisah Sa'labah teh nya kan Sa'labah mah tapi teu sawias diurang-ulangi deui ieu mah kanggo ngemutan urang deui nya sok sanaos urang tos apa sahabat Sa'labah mah anjeunna da teu aya jalmi numpang miskin-miskinna gitu anu melebihi kemiskinan Sa'labah. Cirina naon? Cirina Sa'labah teh ketika beres salat berjamaah sok langsung gitu tara ngiringan wiridan sapertos urang di dieu ai lami-lami Kangjeng Rasul meureunnan naros Sa'labah nah ari anjeun cenah meni rarusuh teuing salat teh batur mah wiridan heula gitu babarengan ieu mah jojol likum gajeleng gitu. Kumaha eta teh gitu. Kangjeng Rasul hapunten abdi teh sanes alim ngiringan wiridan zikir bersama sareng Kangjeng Rasul gitu sareng para sahabat nu sanes ngan eta di bumi pun bojo ngantosan kumaha nya di bumi teh da abdi teh gaduh sarung teh hiji-hijina kuduaan gitu. Upami ku abdi dianggo salat istri abdi moal tiasa salat karena teu tiasa nutupan aurat gitu. Tah sehingga abdi enggal-enggal euih dipasihkeun sarung abdi ka istri abdi sehingga istri abdi tiasa salat abdi nya terbuka aurat gitu. Saking ku miskinna gitu. Nya akhirna Sa'labah teh atuh Kanjeng Rasul tos lah doakeun abdi teh sing beunghar gitu. Abdi teh hoyong jiga sahabat nu sanes tiasa sodako tiasa berjamaah jongjon gitu acuk tiasa
duaan hiji ewang gitu. Saur Kangjeng Rasul teh mendingan kieu anjeun sabar ganjaranna gede gitu. Saur Sa'labah teh da abi teh sanesna naon cenah ganjaran mah emang kabita ageungan keukeuh gitu ari mah hoyong ngarosan beunghar gitu. Cek Rasul teh ulah geus kieu alus ganjaranna gede gitu. Wah saling ieu nya nu hiji pakeukeuh nya akhirna teh Kangjeng Rasul teh berenang karena Sa'labah leres janji gitu nya bakal lamun tos beungharna mah bakal getol ibadah gitu. Non beres salat teh moal lekum jeleng deui gitu. Ya akhirna Kangjeng Rasul ngadoakeun Sa'labah dipasihan domba sajodo ku Kangjeng Rasul teh. Tah ieu domba hadiah ti kaula. Wah hadiah ti Rasul nya berkah. Tah domba nu dua eta teh nu sajodo ngajuru itu. Tapi nu hebatna itu paling sekedik dua kan di urang mah jarang ya anu dua domba ngajuru dua teh paling hiji gitu. Peminu dua mah nya sapertos urang nu kembar jarang nya. Tah ieu mah paling sekedik 2, 3, 4 gitu. Turunan eta domba hadiah ti Rasul teh. Tah lami sabulan 2 bulan satahun 2 tahun dombana begiseur anu asalna Sa'labah teh satu acan adan tos aya di masjid gitu. Ngan karena sibuk mengembala domba adan nembe sumping jual gitu. Lami komat nembe jual gitu. Lami sarokaat nembe jual akhirna dugikeun ka teu berjamaah gitu kecuali Jumatan mungkul gitu. Ai Kangjeng Rasul merenang melang mana Sa'labah nyasat taraka tingali berjamaah saur sahabat sanes Kangjeng Rasul Sa'labah teh ayeuna dombana tos aya ribuan ratusan sehingga mengembalaana teh tercekap di tempat pengembalaan anu caket kedah kanu tebihna gitu sehingga sibuk gitu. Saur Kangjeng Nabi teh cilaka Sa'labah kan nu nembe teh nya ninggalkeun berjamaah nya akhirna sumping hawal nisab zakat. Nah Rasul teh ngutus sahabat nu sanes kanggo nagihan zakat ka para sahabat nu anu tos nisab. Tah ketika utusan Rasul sumping ka Sa'labah nagih zakat saur Sa'labah teh naon urang nu capena mah nya batur ieuna gitu. Mumul alimeun masihan zakat nya akhirna utusan Kangjeng Rasul teh sumping ka Rasul ngalaporkeun Kangjeng Rasul Sa'labah teh alimeun mayar zakat. Aduh geus cilaka ieu mah Sa'labah teh gitu nya akhir-akhirna beureunan lami Sa'labah teh beureunan sadar naon namina teh teu masihan zakat nya akhirna sumping ka Rasul nyanak domba kanggo mayar zakat. Kangjeng Rasul abdi teh tobat gitu. Hapunten ayeuna mah abdi teh tobat bade mayar zakat. Saur Kangjeng Rasul kumaha ditolak ku Kangjeng Rasul. Padahal nya Kangjeng Rasul teh Raufur Rahim nya dina surat At-Taubah nu akhir. Bil mukminina Raufur Rahim tapi dina masalah eta mah ka Rasul ditolak. Dugikeun ka sababaraha taun dugikeun ka Rasul pupus setiap nisab zakat ditolak pemberian bayaran zakat di Sa'labah teh ku Kangjeng Rasul. Kemudian digentos ku Khalifah Sayyidina Abu Bakar heula mayar zakat ka Sayyidina Abu Bakar ku Sayyidina Abu Bakar teh cacak Rasul oge nolak namanya kaula kudu narima dugikeun ka kekhalifahan Sayyidina Umar teu ditampi zakat Sa'labah teh akhirna dugikeun ka pupusna. Naon eta teh nembe ujian kapakiran seseueurna mah sukses tinimbang ujian kabeungharan. Nah namina teh eta mah ieu pisan nya nyaksian pisan gitu. Aya jami kena pailit janten rajin pisan ka masjid teh. Lami-lami anjeunna gaduh modal usaha maju-maju dugikeun ka ayeuna jarang pisan ningal teh asana mah getol pisan ibadahna teh tadi teh nya
tapi ketika tos majang janten nu nembe teh nya eta teh balai bencana nu paling besar. Tapi alhamdulillah saur Sayyidina Umar kaula mah gitu. Balai teh teu pernah menimpa karena bencana-bencana duniawi. Matak tong urang gaduh kabingung kasasah karepet heug ngadadak rajin ibadah gitu. Tah upami urang istiqomah di mana-mana kabingung kasasah eta tos terbuka. Sapertos contohnya gaduh sametan heug urang teh getol tahajud nya akhirna Allah maparinan jalan sehingga sametan urang lunas. Heug urang eureun dina tahajudna teh eta teh ciri ibadah urang teh nu nembe teh tingkat keikhlasanana. Tapi pumi teh mah gitu. Tos kabayar sametan tapi keukeuh naon namanya teh lebih getol deui tina ibadahna teh berarti ibadahna leres karena Allah sanes karena hoyong dibayar sametan gitu. Eta nu katilunya. Aya mamnu ar-ridho tegasna mah gitu. Balaina teh dedugikeun ka mencegah kana ridho Allah. Biha ku itu balai aya bitil kal baliyati tegasna mah kitu balai. Wa rabiu arina kaopatna itu kanikmatan Sayyidina Umar kena balai teh nu kaopatna ani sanyana kaula eta arju ngarep-ngarep kaula asawaba kana ganjaran alaiha kana eta balai. Da setiap balai tong bujang-bujang gitu nya dina hadis mah cucuk gitu anu alit nyocog kana tungtung ramo urang teh teh kanggo mukmin mah sebagai kiparat dosa gitu. Eta cacak-cacak nu alit komo nu ageng gitu sehingga balai-balai teh disambut ku reres-reres gitu ku nu jalmi nu tadi teh teu damang teh dinikmati gitu nya henteu engang matak tapi imah kalau kelas aranjeunna mah di mana-mana kenging contohna teu damang para enggal-enggal lalanong dinikmati heula itu. Soalna naon ibadah zikir ketika urang teu damang jeung zikir ketika urang jag-jag sehat eta teh benten gitu. Mangga we diraoskeun. Enak urang tos salat dikir subhanallah teh gancang gitu. Tapi lamun urang keur nuju pararana sendiri heug aya batuk keur beda rasaan ieu sateurap mirasa gitu. Buah-buah wah dikira teh jadi nyaan. Letah teh saya wah buah-buah eta teh pasti dikira teh nyaan. Malah dugikeun ka nyebatkeun astagfirullah lagi bercucuran air mata. Dan nu nembe teh nya kanggo jalina kitu mah dinikmati heula gitu. Ari nu nyai urang mah nya seuseuna tapi sanes lepat. Sanes awan nya. Ai urang mah kan riet-riet sakedik teh enggal-enggal gitu. Meser obat ka dokter dan lain komo aya BPJS mengpeung gratis. Wal maqalatu salisatu wal isruna an Abdillah ibnil Mubarak wallahu a'lam. Satu acan karena makalah ke-23 nya sambil ngaleu eta ieu mah. Mangga. Sukses dina kabuharan gagal terima kasih. Mohon. Nah namina teh malah aya hadisnya kadal fakru gitu. Fakro gitu. Kupro asas fakro. Terkadang kapakiran teh tiasa ngakibatkeun seseorang kupur gitu. Di sisi lain mah eta gitu. Sehingga gitu salah sawios doa anu diajarkeun ku Rasul Allahumma aghnina bihalalika an haramika ya Allah beungharkeun abdiku hal barang nu halal ti Gusti gitu, ulah ku nu haram. Teh teh doa kabeungharan teh mangrupikeun nu nembe teh kadang jalmi gitu mangga weh tong bujeng ieu namina teh logika sederhana weh urang tuang leueut urang nuju nuang tuang nya ketika urang tuang hanya sekedar sangu jeung puruluk uyah tah eta teh sakitu unggul teh aya puruluk gepuk kieu nya uyah we unggul tah eta teh kadang gitu kanggo kelas urang biasa bujeng-bujeng
nganuhunkeun alhamdulillah nyanyaanan gitu. Kadang sok kukulutus tuh. Aing mah lamun teu lapar-lapar teuing mah moal dahar gitu. Nah, sehingga kupur kan karena nikmat. Tapi ketika orang tuang jeung nu ararena teh eta teh kadang refleks tos beres teh. Alhamdulillah ngageleger alhamdulillah ge. Naon bukti syukur kan dina Quran la in sakartum la ajidanakum mala in kafartum inna adzabi lasadid. Eta teh nu nembe teu sakeudik jalmi gitu. Ketika nuju aya mah syukurna teh timbul gitu. Tapi ketika nuju teu aya syukurna janten hilang malah janten kufur gitu. Teh eta ge sami gitu. Aya nu sapertos kitu ngan kaseuseurana gitu. Sanes berarti teu aya nya jalmi anu sukses ku kabeungharan teu sukses ku kafakiran aya wae gitu. Aya wae ngan nembe dina palihan persentase mah keukeuh ageungan riwayat hadis mah emang aya nu sapertos kitu janten kufur. Malah kanggo urang nu gaduh kejiwaan sapertos kitu mah sae keneh urang milarian tuangna teh nu enak. Meh naon meh timbul syukur daripada kufur keneh. Milarian bojo teh nu geulis gitu. Ulah nu teu geulis naon ke janten timbul syukur lamun teu keur mah teu geulis gitu. Terus goreng adat jadina teh teu syukur lah janten kufur gitu. Kanggo kelas urang mah sapertos kitu gitu. Tapi upami urang tos nu tadi teh nya makomna tos luhur nah kadituna jadi ku musibah teh ngakibatkeun sobar. Engke teh aya ieu nya. Dina hadis silap teh bahasa urang mah kaula saur Kanjeng Rasul merasa ajib gitu. Nah namanya teh kaget takjub gitu. Karena urusan mukmin di mana-mana kenging kasenang syukur janten ibadah, di mana-mana kenging musibah sabar janten ibadah gitu. Anu penting mah eta pemi urang kenging nikmat kabeungharan eta teh mangrupikeun salah satu peluang kanggo kenging derajat syukur. Ketika Allah memberikan kepakiran eta teh merupakan peluang yang Allah buka lebar kanggo urang untuk mendapat derajat ganjaran sabar gitu. Itu ulah dibalikeun gitu. Pas nuju beunghar janten kufur, nuju sangsara janten kufur. Eta mah parah pisan nya jalmi nu gaduh kejiwaan gitu mah gitu. Asal eta nu tadi teh nya malah kita aya perbentenan aya perbentenan ulama sae mana derajat nu palung luhur mana derajat jalmi anu syukur sareng derajat jalmi anu sabar itu. Tah tinggi mana gitu? Mending urang di paparinan kabeungharan bari syukur atanapi mending di paparinan sabar sangsara bari sabar itu. Ageung mana ternyata para ulama berbeda-beda pendapat gitu. Ngan dari sekian pendapat gitu anu paling ieu mah eta ageung keneh anu gaduh kanikmatan bari jeung syukur gitu. Derajatna langkung luhur, derajat syukur jeung sabar gitu. Anu sapertos kitu. Soalna nembe godaan beunghar mah gitu. Langkung ageung tinimbang godaan kapakiran gitu. Nan kebanyakan orang seperti itu. Urang atuh kedah kumaha nya nu nembe teh nyuhkeun ka Allah mah Gusti upami Gusti ngersakeun gitu. Episode abdi episode nuju kieu nuju turun nyuhkeun sing diageungkeun sabar abdi upami abdi dikersakeun roda anu nuju di luhur nyuhkeun di paparinan kakiatan untuk syukur eta we urang. Bade sangsara bade senang gitu. Asal menyikapinya dengan bijaknya duanana janten piganjaran ngan ageung gitu. Ngan babarinya ari nyarios ngan eta praktekna itu. Bujang-bujang gitu nya. Ai komo nuju seueur bayareun. Tanggal geus kolot. Budak nyerokan. Geus we tuh. Asal yang kos we beunghar. Wallahu a'lam. Manusiawi ngan kadituna urang sing pokreket-preket mangga aya perkara. Ya punten aya mungkin pada definisi sabar sareng ikhlas kumaha terus aya
keterangan Allah sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar tak sabar. Sabar banyak bukan berarti dicabok pipi kanan ngasongkeun pipi kiri kana gitu. Sabar dina palihan eta mah. Nya sabar ka ditu mah berhubungan sareng ridho kana naon-naon anu ditakdirkeun ku Allah gitu. Sehingga kanggo sabar oge da bertingkat-tingkatnya. Aya sabar umum, aya sabar khusus, aya sabar khususil khusus ka ditu anu langkung tinggi deui gitu. Nah, dina palihan ikhlas gitu. Nah, emang rada namanya teh aya korelasinya jalmi nu sabar pasti ikhlas gitu. Jalmi nu ikhlas nya ka dituna moal mungkin teu sabar ya. Kan dina palihan definisi ikhlas mah eta. Sama dina ieu nya. Eta namanya teh kantos di share. Tingkatan ikhlas teh kan aya 4. Aya tingkatan tapi masih kana ikhlas. Aya ikhlas ibadah ka Allah tapi gitu aya niat-niat anu emang di luar Allah gitu seperti naon urang getol duha gitu. Ibadah ka Allah tapi di sisi lain orang hoyong supaya meh teu papanggih dengan kapakiran gitu. Urang catat teh getol ngawas waqiah haditu namanya menembaya teh nya meh teu papanggih emang dina hadis diterangkeun jalmi anu dawam waqiah gitu. Moal papanggih jeung kapakiran teh niat sapertos kitu eta ikhlas kan ikhlasna ikhlas anu handap gitu. Tah aya nu kadua mah ikhlasna teh gitu ikhlas seorang hamba sahaya. Kan hamba sahaya mah dititah gitu kudu janten dunungan teh naon karena aya pangwibita lamun teu nurut bising aya panyiksa itu aya punishment aya reward gitu. Urang ibadah teh naon eta hayang surga gitu. Urang ibadah teh naon sieun ka neraka. Nah, eta ikhlas tingkat kedua. Hartosna naon? Ikhlas keneh kan sok sanaos teu acan pula Allah tapi masih kana surga. Tapi teu lepat. Ngan nembe teh kelasna kelas 2 gitu. Tah nu katilu mah gitu. Ikhlasna teh ikhlas eta teh ikhlas para jalmi-jalmi mutakin gitu. Tah eta mah tos teu kabita surga tos teu sieun neraka itu. Masa teu sieun neraka teh sanes berarti tukang eta nya. Masana kieu anjeunna ibadah ka Allah teh bukan karena kabita ku surga. Anjeunna nebihan larangan Allah teh bukan karena sieun diasupkeun ku neraka gitu. Naon karena Allah we miwarang gitu. Miwarang. Oh eta mah tos luhur. Aya deui nu paling luhur deui naon? Nu paling luhur deui eta mah kelas makrifat anu tinggi nya. Tah kelas orang-orang ahli makrifat mah gitu. Ikhlas dina ibadahna teh gitu. Eta mah lalajo diri sorangan we. Lalajo Allah keur ngagerakeun hate urang, keur ngagerakeun diri urang ibadah gitu. Sehingga anjeunna teh sedang menjalankan skenario Allah. Janten anjeunna tos teu ieu we, tos teu mengendalikan dirina anjeunna, janten anjeunna teh dirina mah tos dikendalikeun ku Allah we. Jadi seolah-olah lalajo diri nyalira itu dina palihan ibadah. Tah eta mah emang sesah nerangkeun nya jalmi tos kitu mah. Tak urang kumaha ada abdi nembe teh nu kahijieun lumayan daripada henteu sama sekali eta tapi nembe nu kadua gitu karena nembe teh karena hanya hoyong surga sieun neraka eta tapi henteu lepat mangga teh teuing urang ibadah hoyong surga ku Allah di pasihan surga urang ibadah sieun lu teu ibadah sieun asup neraka ku Allah pasti moal di kana neraka gitu. Tapi ketika urang ibadah karena Allah gitu eta mah tos surga neraka keueuh eta mah makhluk ciptaan Allah. Nah urang ibadah hoyong kana ciptaan Allah teu langsung ka Allah nu nyiptakeun surga gitu. Eta mah nya kitu we bahasana teh hoyong ka tingkatan eta teh da emang teu tiasa sakitu wae. Urang mah hanya sekedar dongeng unggul gitu. Tapi tidak menutup kemungkinan dengan riadoh urang tiasa ningkatkeun kelas karena kelas eta itu ibadah tos teu ninggal kana surga neraka. Aya non lagu Chrisye almarhum anu non bila tidak tah geuningan aya ahli. Eta teh saleresna mah almarhum Chrisye teh orang ahli tasawuf nya. Soalna naon sair-sairna sair tasawuf.
Masihkah kita mau beribadah gitu jika surga dan neraka tidak ada ya? Tapi kata-kata para wali. Wallahu alam. Mangga. Ya, seperti ridho karena terpaksa, sama ridho karena ikhlas. Ai ridho mah teu aya kapaksa. Lamun kapaksa geus ridho. Ya ridho adi mah ridho mangga. Dari ridho mah biasa disebut-sebut ya. Ridho mah pada malan mana urang. Urang teu tiasa kabatur ridho adi mah demi Allah ridho. Ari hate mangka eta moal mungkin. Dan Allah meninggal sanes ucapan ya mun ditinggal ku Allah mah innallaha la sesungguhnya Allah tidak melihat dan luarmu tapi melihat hatimu gitu. Dina sapali hadis terangkeun sapertos kitu al kama qala sallallahu. Maka Nabi itu masih garu kana panyawa, Ustaz. Panyawa Korea. Nah, kayak orang panyawa Korea eta kalau masak ya. nah ijazah doang. Kobil tuh. Rasul sareng para sahabat Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika uih tina perang Badar, perang nu mah dahsyat anu kekuatan secara matematik tidak seimbang gitu. Kekuatan pasukan musuh berjumlah 1000 lebih 1500 meter apa. Pasukan mukmin hanya 313 gitu. Barijeng gitu. Anu berkendaraan teh kavalri teh gitu. Pasukan muslim teh hanya beberapa gelintir hari itu mah gitu. Berkendaraan teh sampai ratusan, barijeng persenjataan sangat lengkap gitu. Barijeng perang teh nuju Ramadan, nuju Saraung, nuju panas-panasna, kabayang beratna eta peperangan gitu. Teu saimbang we. Tapi ternyata gitu pitulung Allah gitu, menang gitu tina perang Badar teh. Tah ketika beres perang Badar dengan payah pisan gitu, capek pisan, Rasul da dawuh kieu gitu. Urang teh beres tina perang alit menuju perang besar. Ai para sahabat reuas ngagebeg Kangjeng Rasul eta perang Badar nu sakitu hebat dahsyatna emang aya deui nu langkung hebat di dinya gitu. Aya naon jihadun nafsi, jihad ngalawan hawa nafsu. Tadi mana-mana urang ngalawan nafsu haream eta jihadna langkung timbang urang jihad hiringan perang Badar. Tah sadarsana mah upami urang hoyong ganjaran ageng gitu nya. Salaresna mah seueur pisan, teu kedah ka mana-mana tapi sanes naon ieu mah pameninggal ieu ninggal nilai teu kedah ka Mekah ka Madinah gitu misalnya penilaian ngalawan nafsu urang nafsu haream ibadah urang eta teh langkung-langkung ageng gitu. Tinimbang urang berkorban nyawa, berkorban harta, berkorban jiwa gitu. Tah sehingga Allah maparinan rasa haream teh di sisi lain mah eta teh anugerah besar ku Allah disuguhan tah pek anjeun teh rek pi ganjaran yang gede ya menghirup keneh bihing buru-buru maot ke ganjaran keur masa eutik tah bere bonus gede gitu. Tah di dinya semakin besar haream urang karena ibadah semakin besar pula ganjaran yang Allah sediakan gitu. Mata di mana-mana urang mata ada ibadah nu paling ageng mah eta tadi teh nya jihadun nafsinya, jihad melawan hawa nafsu. Contoh, urang haream bisa berjamaah salat subuh paksakeun naon margina Allah sedang itu menyimpan sesuatu yang tidak kita ketahui gitu, yang sangat-sangat kita butuhkan gitu. Terus urang haream bisa ngaos paksakeun naon dina ngaos eta aya hal-hal anu sangat bermanfaat kanggo urang. Setan apaleun jadwal ayeuna teh nuju ngabahas anu mana lamun kadang ku urang bakal pisah amat teh taku setan teh hakna nafsu urang teh ulah haream itu lebar nuju aya naon tah nu nembe teh di mana-mana ku urang dilawan selain ganjaran ngalawan nafsu oge aya ganjaran nu nembe teh di tempat pangaosan geuningan paingan haream tadi teh ngawas teh geuningan aya ilmu sangat bermanfaat pisan eta aya nu sapertos gitu.
Batak non beta jihadul akbar nya, jihad hawa nafsu, melawan hawa nafsu. Mangga aya keneh. Da urang teh melakukan sesuatu teh sok ningal heula ieu nya. Motivasi gitu. Ayeuna contoh urang teh gitu. Non dina ieu pemirsa ngabandungan dina belanja online aya flash sale nya. Flash sale 22 gitu. Tanggal 2 bulan 2 jam 00 gitu. Aya HP nu hargana 12 juta kan janten 19.000 teh. Tah kanggo jalmi nu tos katinggal eta mah sakumaha tunduhna sakumaha naon aya untung gede gitu dipaksakeun. Tah kedahna mah pi surga nu langkung-langkung eta kedahna mah nya lebih dipaksakeun deui gitu. Ayeuna jalmi anu icalan di pasar kan di pasar urang pasar Sadang eta teh jam 11 jam 12 eta tos rame gitu. Sanes teu tunduh yakin tunduh tapi naon eta aya bati gede gitu. Tah jalmi melawan haryam melawan tunduh gitu untuk sekedar dunia tapi anjeunna mengabelaan gitu. Komo urang mah kedah langkung-langkung seorang mukmin mah anu iman kana hari akhir bakal aya surga neraka nya kedah langkung-langkung ti aranjeunna pengejar dunia. Batur mah pengejar dunia berkorbannya ngalawan haryam aya urang mah pengejar akhirat kedah mah langkung-langkung ti aranjeunna gitu. Ya itu mah motivasinya khususnya kalau anu nyarios gitu. Wallahu a'lam sakitu heula begitu nu tiasa didugikeun ka beujeung adan. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana haturkeun dina sagala kakirangan sakumaha biasa urang tutup ku doa. Mudah-mudahan segala rupi pamaksadan cita-cita harapan sareng dua urang nu sarae muga Allah anu tiasa nunjang ngabantos ngajorong kana kabagjaan kasalamatan dunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun sing digampilkeun oge sing enggal-enggal diijabahna ku Allah anu nuju gaduh kabingung kasasah kararepet baik itu urusan dunia urusan agami mudah-mudahan sing digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala oge mudah-mudahan anu nuju teu damang lahirna batina sing enggal-enggal didamangkeun deui anu parantos mayunan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mudah-mudahan aranjeunna di alam kuburna sing ditambih-tambih rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala oge teh hilap ngadoa kanggo putra putu turunan urang mudah-mudahan dijadikeun jalmi-jalmi anu soleh solehah ahli ilmu ahli amal ahli kaikhlasan ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam jalibatan lil khairat wa dafiatan lisayyi'at naqra'ul fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh